Alhamdulillah, calon pengantin pamungkas jiwa rombongan sekarang syuting oleh Princess Legacy. Salajengna dikaturan linggih ka ampun para Gusti Maha Suci nu nyiptakeun bumi jeung langit jeung sadaya besi disembah dina asma ya Allah pangeran abdi sampun wahapunten menawi tatamung saha rumaos buah leleda sakedap antosan heula wa mundut kasalira sejak ngembarkeun bewara sakumaha balarea pun sampun wahapunten atra ngaleup ngalapring gending geragamekeun bramian gerak papat bur payung gerak bukakeun bur payung gerak bukakeun bur payung gerak bukakeun sabab rewas menang tugas mangrupi utusan ratu mapaksa raja nu datang samemeh walengser yang mereskin helarak sukan samping poleng di pagehan pokoknya rada condong kumis paplang diusapan mata pantes jeung kawesna saatas uak mapantes kakara walengser miang.
payun mugi si pahat sami resim kuring saabringan condok rusuh datang gerak tangan dingwaling buru pasir tanding julag moro Tangerang tanding jogjog moro mono moro palmo panana dupi anu dimaksud jangan tadu telude nohoream datang orangan pun alo anapi ihana mun penting tega cicing mun barang tebuguh lampah sudah dahar sudah pola tepuk darasaan langum begitu cenah parantos titip asih nunda sumaya kena lisan pengabdian wakilan umat keresana Bapak Wewenya Ibu Kepala Sesepuh Kehormatan Sengkuri kanu gubernur di Jakarta kanu reker di pagana kanina keresana besan serombongan tinantu kanu bakal kapihatur estu tebih diutami anggang di kesempurnaan hari mati singkuring sanes alina dengan kamarta suta binangkan iri-iri hingga nataya papolana dugari salah sebagai mas mobok mati berawong raya jalan jalan biasa sapulan batu turun gesik dua itu padu pelaksananya pemaksada. Salajengna simbolisasi sareng sumberan mangga ka ibu calon panganten pamunggat kanggo madulikeunana ditampi ku ibu calon panganten istri. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh wa qala Allah ta'ala fi kitabihi al-karim أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Hadirin muslimin, abdi menyugun ayo orang salihan yang menyebutkan layanan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala anu parantos bila lampasan nya kaulah sadaya anjeun sadaya mengingat urang bakal kajian di momen kajian dina neta kan antara Bapak Neng Pak dan saya ambil panangan mengenai konsep ini tentang merupakan panangan seorang bapak yang pernah melakukan kekerasan kami juga. Saya kami siap melakukan kekerasan. Saya kami panangan mempunyai dengan kaitan nyata panangan seorang bapak selalu selalu mengajar ini Pak. Tapi siap saya harapi panangan menurut saya panangan sama bapak selalu melakukan hak ini Pak. Saya harapi siap melakukan siap mangga. Bapak anak binti Bapak Sarah Putri kami Dewa binti kalian kami 25 tahun semua saling sepakat dibayar Tuhan. Amin amin
Selesai kalian lancar. Mugia dua insan menjadi biasa saling saida sahawat sabihana kacani dari saluri kadarat dari salura. Dina awak rumah tangga atau sakit. Putranya Luna Perkonan saja. Ibu sejarah dari Rapunten, tina sugrining dosa sareng kalpatamun. Rumaos putra teh esken intole ngarepotkeun sareng kupancinsa. Nanging dia ibu meninggalkan halusan jiwa. Pangguarehna putra sejangan bakal pangkatan. Kalayaan ibu sinari restu putra nyupi karunia. Terus mugia ditampi semang sungguh putra ditampi putra neraka dia putra ayah karena selalu karena sendiri. Hei anak putra ibu putra bapak sing mati rengkeun ieu patah cendana dirinya kaduana sing sama